Terulah aya ilah datang. Tadi aya naon deui ujang? Hayang boga kabogoh. Aduh. Alit keneh bah hayang boga gaduh kabogoh cenah bah kumaha ieu bah. Berat ieu mah ieu. Berat. Berat hayang boga kabogoh. Berarti berenang jomblo nya. Jomblo. Jomblo mah. Aki ge nepi ka ayeuna jomblo. Karek kamari ditinggalkeun ku si Nini. Mun aya papangeangan aki. Jadi ujang teh ayeuna teh jomblo. Oh sok di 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 di. Gitu. Tapi sing kuat syaratnya nya. Siap syaratnya. Siap. Hayang nu kumaha awewena. Cantik. Nu cantik. Tapi itu mampu ya katanya. Itu mampu. Oke. Sing kuat syaratnya siap disyaratkan bagi. Tuh, aduh ya, aduh. Kita baca baca aja namanya. Aduh, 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 aduh. Itu, itu, itu. Nah, gitu syaratnya teh gitu ya. Jadi waktu mah ke ujang ka dieu deui. Bentar. Lamun teu mampu, mampu mah tong nya. Apa aja? Apa? Bisa dulu. Waalaikumsalam. Suara ruas. Jang. Nu tadi teh ujang teh. Nu nyenak syarat teh. Oh. Aya. Menang. Tapi lain nu batur lain. Aneh. Bisi aya hayam batur kan